aya waktuna karena ku sibuk ngatur dunia. Anu antukna kadituna biasana sok salat pandu ditinggalin salat panduna naon sabab sibuk. Anu biasana ngaji rajin ngajina kulantaran sibuk ditinggalkeun ngajina sibuk soal. Biasana tahajud dak penting teh kesibukan leuwih disibuk ditinggalkeun oge tahajudna. Geser ku Gusti Allah di paparina dunia tapi jauh eta teh ti Gusti Allah anu antukna ninggalkeun parentah-parentah ti Gusti Allah sing kadek di dinya urang kudu eureun heula wukuf heula ieu hate urang aya naon ieu abdi Gusti. Dunia sibuk disibukkan ku salira Gusti untung berlipat-lipat kanikmatan luar biasa dipaparin ti Gusti tapi ieu abdi ibadah ritual ibadah sosial abdi jadi murangan Gusti ieu aya naon ieu dina diri abdi tah kudu nama dina napakuran kudu kitu lamun anu pinter hatena sing kadek waspada di dinya.